ayeuna teu aya pasien, teu aya dokter, teu aya nu balawiri jami kosong we kitu. Sanes rumah sakit eta. Tapi bangunan rumah sakit. Bangunan rumah sakit. Menjadi sebat masjid. Dina hadis sanes deui hampir senada sareng hadis tadi. Ya tialan nasi zamanun la yaqum minal islam ila ismu wa la yaqum minal quran ila rasmu wa masajiduhum amiratun wa hiya kharu minal huda. Bakal datang hiji zaman di mana dina eta zaman Islam tinggal aran, Al-Qur'an tinggal tulisan, masjid rame rajek tapi kosong tina hidayah. Masjid terjadi asbab hidayah. Lamun diumpamakeun masjid seperti mesin tekstil, mesin anu memproduksi kain, mesin memproduksi lawon, maka bahan-bahan teh di antara teh kapas. Begitu kapas dilebatkeun kana eta mesin tekstil, maka diproses dina jero eta mesin begitu keluar jadi kain. Lamun eta mesin berfungsi sebagaimana harusna. Tapi namun dina jero mesin eta aya karuksakan, aya error, maka begitu dilebatkeun kapas keluar jadi kapas deui. Berarti aya masalah dina jero mesinna. Da kuduna mah diasupkeun kapas teh keluar lawon, bet geuning ieu diasupkeun kapas jadi keluar kapas. Berarti aya naon ieu dina mesinna? Aya kasalahan. Kuduna mah lamun masjid bener-bener jadi asbab hidayah. Ayeuna misalnya pejabat anu sok biasana korupsi, begitu asup ka masjid, salat di masjid, keluar di masjid teh eureun tina korupsi. Maling misalnya sok asup ka masjid, salat berjamaah di masjid, begitu keluar di masjid teh eureun malingna. Tukang mabok, tukang ngadu misalnya asup ka masjid, begitu ayeuna salat berjamaah di masjid, keluar di masjid teh eureun ngaduna, eureun mabokna. Tah eta masjid jadi asbab hidayah. Lamun ayeuna tukang mabok asup ka masjid, keluar di masjid mabok deui. Lamun ayeuna pejabat sok korupsi asup ka masjid berjamaah, keluar di masjid korupsi keneh wae. Maling ayeuna asup ka masjid keluar di masjid maling deui wae. Mah berarti masjid teh jadi asbab hidayah. Dan di akhir zaman bakal terjadi semacam itu. Sanes berarti orang kedah pesimis, geus kitu mah geus kudu memperjuangkeun ngamamurkeun masjid teh kudu ya, da geus jeung Rasulullah kitu. Hadis-hadis anu ngeunaan bakal datang termasuk hadis nu tadi diaoskeun, ieu ngarupakeun peringatan keur urang supaya urang tong kitu. Kaduana ieu jadi lahan, jadi proyek sangkan urang bisa menangkeun ganjaran, menangkeun pahala tina usaha, tina berjuang ngamamurkeun masjid. Lamun ayeuna masjid-masjid tos makmur, moal aya perjuangan ngamamurkeun masjid. Rek naon ngamamurkeun masjid, masjid lagi tos makmur. Lamun tos teu aya perjuangan ngamamurkeun masjid, berarti moal aya pahala, ganjaran berjuang ngamamurkeun masjid, dan teu berjuang ngamamurkeun masjid lagi. Jadi ayana pahala ganjaran ngamamurkeun masjid teh sabab aya perjuangan, aya tarekah, aya usaha keur ngamamurkeun masjid. Ayana usaha berjuang keur ngamamurkeun masjid teh sabab masjid-masjid teu makmur. Sabab lamun masjid geus makmur mah aya perjuangan ngamamurkeun masjid. Lamun teu aya perjuangan ngamamurkeun masjid, moal aya pahala dina berjuang ngamamurkeun masjid. Da kanggo Allah mah sanes masalah hasilna. Tapi prosesna, usahana, ikhtiarna, berjuangna. Jadi orang kena mensikapi kitu. Keun bae ayeuna urang berjuang terus-terusan ngamurkeun masjid dengan berbagai macam cara. Kudu digorobokan, kudu didatangan, kudu berbagai macam cara lah supaya zaman mereka masjid. Tapi ayeuna misalnya anggar keneh wae masih tetep ngamurkeun bae dan wajibna berjuangna. Nu diparentahkeun ku Allah mah usahana, teu wajib hasilna. Made urang ayeuna pangajian. Tah urang pangajian teh karuhan. Mu asup wae sok taradae ngarti. Atak geus lah maneh moal ka pangajian percuma.
lain ki nu diwajibkeun mah usahana pangajianana, lain ngartina lain pinternakeun bae, teu ngarti teu pinter oge. Da wajibna ge ngajina, teu diwajibkeun pinterna, teu diwajibkeun pahamna, teu diwajibkeun ngartina henteu. Nu diwajibkeun mah ngajina. Model ayeuna muludan atanapi rajabana mah teu wajib, teu wajib. Dan wajib mah pengajianana. Lamun dina jero rajabana teh aya pengajian mah. Komo lamun ayeuna rajaban judulna diayakeun dina eta rajabanana lain pengajian misalna goyang dompet misalna ditu. Teu jadi ibadah. Jadi ibadah sotenan pengajianana. Jadi judul mah teu ngaruh judul. Cek abdi oge kapanan kantos sebatkeun disebut rajaban ge pada bulan Rajab. Dalam bulan mulud mah disebut muludan. Lamun ayeuna pengajian sebulan sakali disebut nage bulanan. Lamun saminggu sakali mingguan. Lamun setiap poe Senin Seninan. Lamun setiap poe Kemis Kemisan. Padahal rek rajaban, rek muludan, rek bulanan, rek mingguan, Seninan, Kemisan. Jerona mah pengajian-pengajian kene. Ngan jadi beda aran teh kusabab beda tempat. Beda kondisi, beda posisi. Model bubuluan nu aya dina diri urang ieu. Ieu bubuluan nalika narapa dina sirah urang, bulu-bulu narapa ya jumlahna duka sabaraha ribu. Maka disebutna ge kapanan rambut. Naon Ibu? Rambut. Lamun dina luhureun sirah. Pindah we ka belah handap saeutik tah luhureun soca, kan geus disebut rambut deui. Halis, padahal boh rambut, boh halis sami-sami bulu. Pindah ke belahan tah, nu aya kumisan, kan kumis disebut nage luhureun bibir, teu singna disebut rambut, teu singna disebut halis. Beda arana, padahal bulu kene. Pindah tah ke belahan ieu dina gado naon? Janggot tuh geus beda arana. Begitu bulu pindah ka gado disebutna janggut. Terus ka belah handap tah dina dada nu aya buluan. Bulu dada, tara singa disebut kumis, tara singa disebut halis. Ka gigir tah bulu ketek. Terus ka mana deui? Kana bitis. Aya nu kaliwatnya. Ka eta nu kaliwat bulu naon tah? Kahana peseliwat eta malah kan bulu bitisnya keun sekali Pak. Tuh bulu keneh ngan begitu beda tempat, beda posisi jadi beda aran. Ari jero nama bulu keneh. Kitu rajaban ge da masing rajaban muludan mingguan bulanan jero nama pengajian keneh. Jadi nu ibadah nama pengajianana, nu wajib nama pengajianana. Lain rajabana da sok sanajan di judul rajaban ai jero lain pengajian mah teu jadi ibadah ieu. Kartos ngan biasana ieu dina peringatan pangaosan nu dikaitkeun sareng hari-hari besar Islam seperti muludan, rajaban, muharaman, pokokna malah pengajian sifatna peringatan. Mustami jamaah anu hadir dina pangaosan anu model kitu paling teu kabagi 3 golongan. Kabiasaanna ieu nya. Hiji anu hadir teh golongan kahiji nu hadir buncir. Aya nu hadir buncir. Nu kumaha nu hadir buncir? Hadir sotenan pada sok aya berkat. Sok aya tuangan, aya kopi, aya susu mun aya teh mah. Da geuning ari pangajian rutin mah tara disuguhan, tara aya tuangan, tara singna saeuyeuk dina pangaosan muludan rajaban. Leres. Tapi abi yakin di dieu mah insyaallah sanes karena eta ngan dieu mah kabiasaan lah nya. Teu kedah di dieu wae hampir di merata tempat.
Nu kadua aya nu hadir teh hadir ngadahdir. Kapanan pang enak-enak nak sare dina pengajian mah. Komo cicingna di juru banyak. Ibu-ibu nganggo kelir kieu. Satu sisi mah aya saena da memang kitunya. Jadi amanlah mubalik teh kadang-kadang kan lamun teu nganggo kelir kieu mah ibu-ibu teh sadayana sepuhnya. Aya nu anom kan aya nu putrana hiji keneh pasangan muda katingali keneh mencrang gitu. Ya ngaganggu oge karena susah mubaliknya. Ai kieu mah aman. Ngan di satu sisi ya aman deui lamun rek sare oge bari gegelean deket-deket tinggali. Jadi aya nu hadir buncir, aya hadir ngadah. Di katabihan tiga umbut tiga nya ngarti. Pas di deketan teh hok cai. Molohok bari cai. Taya hadir ngadah dieu. Katilu aya nu hadir teh hadir mikir. Nah hadir mikir mah naon-naon kalimat kata-kata ucapan-ucapan anu ngadugikeun mubalik kiai ajengan ustad diregepkeun ditengetan diresapi sampai timbul ta'asur berkesan. Sakumaha urang berkesan ningali mobil tabrakan. Sok ayeuna ibu bapak angkat ke pasar ka Ciamis, pasti parapatan dirinya di alun-alun aya mobil tabrakan, mobil umum jurusan Kawali jeung angkot mereka Ciamis di parapatan jeger tabrakan, sehingga bakat kurongkah-rongkahna eta tabrakan, bakat ku hebat-hebatna eta tabrakan nepi ka sirah supir jeung sirah kendek papisah. Bakat ku hebat-hebatna tabrakan nepi ka sirah supir jeung sirah kendek papisah. Menyang hiji kan begitu we teh ti Ciamis alewo bapana tadi pas abi didinya di alun-alun bade ka pasar eta aya mobil ti dieu angkot ti dieu mobil elep. Oh, tabrakan, aduh, mani persis metakeun nana teh gitu. Sebab terkesan dina manana, dina pikiranna. Nah, kuduna terkesanna urang ngadangukeun pangaosan teh, napakna dina pikiran, napakna dina hati teh seperti kitu, seperti urang ningali mobil tabrakan. Ulah ieu mah ditanya teh naon penting pengajian lah biasa salat. Biasa. Hartas ibu ke hartas. Jadi aya nu hadir teh hadir buncir, aya hadir ngadahdir, aya hadir nih. Di dieu mah insyaallah sadayana hadir mikir, teu aya lah hadir buncir teu aya nya. Teu aya hadir ngadahdir teu aya piraku aya kieu geus sare. Tas urang hande kena pokok persoalan nyata berkaitan sareng masalah masjid. Tadi kagambarkeun penting-pentingna masjid. Bahkan di mana Allah Subhanahu wa taala bade ngalusurkeun rahmat ka hiji kampung, maka pertama kali rahmatnya dilusurkeun di masjid. Maka masjid itu tempat khususna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi jamin hoyong kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala kena sering-sering ka masjid, kedah betah di masjid ngamangunkeun. Sapalina ulama dina geuning ngahartoskeun masjid anjeunna ngureikeun tina kalimat anu tersusun tina eta lafaz masjid. Masjid kan tersusun tina mim, sin, jim, sareng dal. Masjid. Mim tina lapan masjid hartosna magfirah, ampunan. Ieu ngaisyaratkeun yen sing saha wae jamin hoyong meunang ampunan Allah,
magfirah Allah sing gawe ka masjid, sing betah di masjid, sing kersa ngamakmurkeun masjid, bahkan sing mika cinta ka masjid. Sebab disebutkan man alifal masjidah Allah taala saja manu cinta ka masjid, maka Allah Subhanahu wa taala bakal cinta ka eta jalmi. Jadi salah satu upaya usaha ikhtiar orang sangkan dipika cinta ku Allah ku cara mika cinta masjid. Jadi mimtina lapan masjid teh magfir. Tong bujeng-bujeng cicing di masjid karek ayeuna ngalengkah nak lempang nak nuju ka masjid. Sebab teh dina hadis anu hartosna sajama anu wudu dina terus ngalengkahkeun sampean nuju ka masjid, maka lengkah sampean katuna dihampura dosa-dosana saseur lengkahna. Jadi lamun beuki seueur lengkahna beuki seueur dosana dihampura ku Allah. Maka teu aya alasan namun urang bumi tebih di masjid sehingga urang teu ka masjid, justru kudu atoh lamun bumi tebih di masjid teh. Sabab berarti lengkahna ge langkung seueur dosa-dosa urang teh langkung seueur dihampura. Maka para sahabatna sok sanajan bumina caket ka masjid sok ngahajar mapahna teh keteyep sapertos ibu-ibu di samping lamban geuningan atanapi nguirek kitu ngahajar nyaurkeun lengkah. Ai urang sok jadi alasan jauh di masjid. Terus ayeuna urang cicingna di masjid. Mani takapapil masjid imanan wahtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Saja anu cicing di masjid saukuran tumaninah, ai saukuran tumaninah teh saukuran ucapan subhanallah. Sakedeung bari diniatan itikaf nawaitu an atakifa fi hadal masjid sunnatalillahi taala, maka sadaya dosa-dosa anu kaliwat dihampura ku Allah Subhanahu wa taala cicing di masjid. Maka mimtina lafaz masjid teh magfirah. Sin tina lafaz masjid sakinah, tempat ketenangan, tempat ketentraman. Kiwari jamin yangan ketenangan, ketentraman ka pantai-pantai, ka tempat-tempat hiburan, ka diskotik-diskotik, ka kafe-kafe. Sabab boga sangkaan di eta tempat teh tempat nu ngadatangkeun ketenangan, padahal mah sama sekali henteu ngajadikeun tenang ieu tenang ke saharita we. Keur dina keur ulin, keur dina hiburanana, keur di pantaina, keur di kafena, keur di diskotikna. Begitu balik teh ka imahna atas puyeng bae. Teu aya ketenangan teh ketentraman. Sebab ketenangan ketentraman ngan aya dina ngantengna hate, ngaitna hate, zikirna hate ka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan di masjid mah suasana zikir, suasana malaikat, suasana taat tumbuh. Bedanya dengan suasana di luar masjid. Maka pantas di masjid mah sakinah. Surah Kanjeng Nabi, al mukmin fil masjid kasamak fil bar. Jama iman di masjid seperti lauk dina cai. Aya kira-kira lauk tebetahan dina cai. Lamun aya lauk gugurugan hayang ngajreng tina cai tebetah dina cai, ya patut diragukeun, patut dipertanyakan ka laukanana. Berarti lain lauk asli, bisa jadi lauk nyeliwuri, lauk kajajaden, lauk palsu. Dan lamun bener-bener lauk sajati pasti betahan dina cai. Lamun aya lauk teu betahan dina cai eta mah yakinlah lain lauk anu sabenerna gitu. Jama iman di masjid seperti lauk dina cai dina pada betahna. Jadi lamun aya jama nu ngaku iman tapi teu betah di masjid, teu kaop ningali panto ngemplong sok hayangna teh ngajreng kaluar. Asa salikna naon di masjid. Sok geran ayeuna tawiskeun. Ayeuna di bumi ka masjid. Pas rek berangkat ka masjid berangkat turun hujan. Rada ageng lah. Boro-boro rada ageng girimis oge kan jadi alasan. Kunaon bapana dengan tertulus ka masjid kapanan hujan gitu.
terjadi ka masjidna sabab hujan. Tapi lamun ayeuna urang geus di masjid je tos maghrib terus isya pas rapi salat isya wa rapi ba'diyah brek teh hujan turun hujan urang teu di masjid da masakeun balik ka imah belan hujanan aya beten aja tapi tadi mah ya di bumi ka masjid nya hujan jadi alasan terjadi berangkat sebab hujan tuh da hujanan ka masjid tapi di masjid ka buminya begitu rek salat brek teh hujan kan maksakeun hujanan da teu betah teh di masjid kajenting hujanan balik ka imah leres maka sukanya Nabi lamun anjeun hayang apal jalma mukmin jalma iman sok saksikeun ku anjeun lamun eta jalma pulang anting ka masjid da eta nandakeun jalma anu iman. Sin saking jimna janah teh hartosna surga anu dimaksud dia taman surga taman janah teh sebenarnya Kanjeng Nabi ngadawuh fa iza marartum bi riyadil jannah fartam wa mariyadul jannah Rasulullah al masajid wa martam Rasulullah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di mana-mana araranjeun manggihan taman-taman surga sok datangan nikmati hidangan-hidangan nu aya di eta taman surga. Sahabat tu maras, wa mariyadul jannah anu kumaha dimaksud taman surga teh Rasul ngawalar al masajid masjid. Jadi masjid teh taman surga. Hidanganna anu kumaha Rasul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dina ieu hadis masjid disebut taman surga. Logikana di mana orang pada lebet ka hiji bumi anu di palinan bumina eta aya tamanan maka moal bisa orang lebet ka eta bumi kajabi urang kedah ngalakukan heula eta taman. Lamun hayang asup ka jero imah wayahna liwatan taman. Lamun mu ngaliwatan taman tong berharap biasa asup ka imah. Rek ngoronang, rek lumpat, rek lempang, rek kumaha. Lamun hayang asup ka jero imah liwatan taman. Masjid disebut taman surga, jangan berharap asup surga. Lamun urang geus tara daek ka masjid. Salah teh cenah ngobrol teh. Da ari asup ka surga mah lain pada ku masjid lain pada ibadah, lain. Asup ka surga mah ku rahmat Allah. Bener eta. Bener kacida tong boro-boro ning model urang kieu patut dalah Kanjeng Nabi ku anjeun oge lebet surgana sanes padah karena anjeunna Nabi sanes padah karena anjeunna Rasul sanes padah karena perjuangan anjeunna luar biasa belaan diciduhan ditimpukan kotoran otak sadaya hartana Siti Khadijah sep jago perjuangan agama sanes karena ibadahna anu dugi ka tahajudna dugi ka bare sampean Kanjeng Nabi sanes karena eta utamina Kanjeng Nabi ku anjeun nyarios, Kanjeng Nabi ku anjeun ngangken yen kuring asup surga teh ku rahmat Allah. Maha-mahana surga maka peser ku ibadah. Maha bisa. Boro-boro ayeuna keur meuli surga keur ngagantian nikmat panon sabeula ge can cukup. Di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihissalam, Bani Israel dininya dicaritakeun aya hiji ahli ibadah. Ahli ibadah 500 tahun ndak umur baheula mah pararanjang ibadah terus-terusan teu pernah masa cicing di hiji pulau di hiji tempat anu jauh ka ditu ka dieu jauh tina hiruk pikuk jauh tina kamaksiatan jongjon menekung terus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sampai eta abid eta ahli ibadah di zaman Nabi Musa alaihissalam neneda ka Allah Subhanahu wa taala hoyong maut dina kayan sujud dikabul ku Allah tah maut eta abid eta ahli ibadah nuju dina kayan sujud satos maut dina kayan sujud maka kacaritakeun di akhirat Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka malaikat hei malaikat bawa tah hamba kami si abid asupkeun ka surga ku rahmat kami maka eta abid
komplain ka Allah ngaliuk gitu